Dah, janggut gitu. Dah, teu beunang aing mah ah. Lain. Ari ente Min. Nguseup teh sok bebeja tar ka pamajikan euy. Nah, bebeja bebeja teuing. Yeuh, ngaran kesenangan jelema mah teu bisa diganggu ku sasaha. Urang resep nguseup, resep pamajikan kana ngarubing. Ya. Ya. Heeh, bener. Ka mana nya? Bener. Ayeuna mah kieu Bim nya. Ke ku zaman ayeuna salaki buat eleh ku pamajikan. Euweuh ti dituna urang-urang mah euweuh. Ayeuna aya ti Naon? Papi. Si papi teh nya. Nyali papi abi teh. Teuing teh Ida abi oge teh neangan kita tadi teh Ida. Curiga orang mah teh Ida. Da tadi teh mau alat mancing. Heeh, coba di balong urang teangan. Senang we, senang-senang lah. Heeh. Ah, urang masih ngabantu. Lain si papi teh eta. Heeh, buah bener. Ayo urang tinggali. Teu meunang lauk, teu meunang menang. Heeh. Senacap. Bener. Aing sateugeunah karasaan itu euy. Sarua. Namanya sakalangkang-kalangkang naon euy. Buang-buang dengan aing. Jadi kieu Bib euy. Pamajikan teh kudu dihormati. Bener. Kudu disayangi. Tah urang sagarupa ge ka pamajikan kudu nyaah. Tah, kudu nyaah. Kudu digeulis-geulis. Ulah ngaku goreng, teu meunang, teu meunang pamali, teu meunang. Tuh kan, kalakuan salaki urang di dieu eta. Balik, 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 balik. Alus kalakuan teh. Kalakuan teh. Oh, salah tinggal si papi ya kan. Non, abi salah ngegoleng. Oh.